tiasa patepung lawung sareng ece-ece nu ditariung. Mudah-mudahan kempana urang sadayana dina wakos ayeuna masing kalebetkeun kempelan anu kenging rahmati Allah Subhanahu wa taala. Tinangtos sabada kempelan ieu urang sadayana bakal papisah. Mudah-mudahan papisahna oge dijadikeun papisah anu kenging rahmati Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sholawat mi wassalam mugia salamina dicurah limpahkeun ka nabi urang sadayana, rasul urang sadayana nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka sadaya kulawargina sadaya sahabatna tabiin tabiatna oge mudah-mudahan dugi ka urang sadayana salaku umat mantena. Nu kalintang puji simkuring dipika hormat kersana pimpinan umum Pondok Pesantren Miftahul Hidayah sareng sadaya kulawargi besarna. Nu kalintang puji simkuring dipika hormat pangresa umi anu sangat puji simkuring diteda doana. Mudah-mudahan guru-guru urang sadayana wa Allah Subhanahu wa taala dipaparinan yuswa nu panjang bari barokah. Amin. Susu gantung genahan. Pedok. Sakali deui urang duakeun ku urang sadayana ieu guru-guru urang ku Allah Subhanahu wa taala dipaoskeun yuswana, ditambih-tambih kabarokahan dina kahirupanana, ditambih-tambih kabarokahan dina sagala rupina, diistiqomahkeun kanggo ngabingbing ngadidik ka urang sadayana salaku santriin santriatna oge nu kalintang puji simkuring dipika hormat Bapak pengatur waktu penata acara sekaligus Rois Am anu urang duakeun ku urang sadayana mudah-mudahan mantena masing diengahkeun kenging jodohna. Margi katingal tina pamenteuna tos teu kiat mapah oge tos teu pararuguh. Mudah-mudahan we sakedap deui kenging jodoh nu maslahat. Cung nu hoyong ka Rois pada mung kabeh nih kumaha nya. Aya nu kersa ka Rois Am mana jalmina? Syukur geuning tina alhamdulillahirabbil alamin. Sakali deui ieu Rois Am begang cara simkuring. Mudah-mudahan kabegangna jadi saksi di yaumul kiamah anjeunna sibuk mikirkeun santriin santriat Miftahul Hidayah sehingga jadi saksi di payunan Allah Subhanahu wa taala anjeunna jadi Rois Am anu amanah. Amin ya Allah ya Rabbal amin ya Allah ya Rabbal. Sababaraha waktos kapengker mantena nelepon ka simkuring. Waduh, tapi diwakilan ku Mang Cuy da teu wanieun ngonang sabab rek mere duit leutik. Diwakilan ku Mang Cuy nelpon anjeunna teh saurna hoyong pangaoskeun di Pondok Pesantren Miftahul Hidayah. Ari walaran simkuring teh simkuring mangaos mah teu tiasa kene mubalik muka hiji tadinya. Ustad naon tadi teh? Ustad tomat. Bodok. Suantena ageng, salirana ageng, jigana gagaduhanana oge. Tapi insya Allah hari gagaduhan nama ageng simkuring. Percanten deh ece percanten deh. Bila itu percanten ya tinggal. Percanten ya. Ari ngawas mati asa kene mau balik nuka dua tadinya. Jangkung nama sami ngan kasepna kasep uing saeutik. Tapi jujur masalah kekasepan kasep itu
ngan dina masalah ceramah laku uing. Nah buktina penting ayeuna ge maranehanana nu duaan mah moal di amplopnya. Ari urang mah piratu henteu ka urang mah geus boga pamajikan, geus boga anak. Jadi leutik-leutik paten ieu teh gitu. Bila teu percanten mangga bade nyobian mah gitu. Para jamaah sadayana eta mah heureuy nya. Da sim kuring mah teu di amplop ge moal ngadat, nu penting mah eusina nya. Baiklah teu kudu di amplokan langsung we keupeulkeun kanggo bensin 2,5 juta mah teh. Cenah teu aya 2,5 juta mah gaya ge 4 juta. Oh hatur nuhun. Para jamaah sadayana, para santriin santriat anu karasep, alhamdulillah ngan buduk hungkul merenya. Bios lah buduk mah da eta mah jadi syarat jadi santri. Ari can buduk mah can jadi santri, tapi lamun geus buduk jorok tamanya. Tapi lara seda lain sing heureuy margi di antara syarat jadi santri teh adalah buduk. Bahkan sim kuring nepikeun ka ayeuna tos janten alumni buduk mah teu cager-cager. Jorok. Jorok. Teu cager-cager. Ari ayeuna buduk diubaran sok kunaon? Salah. Baheula mah ngawadahan cai kana aqua. Bari cai nanti nu haneut diangkeun kana kanyu. Launan. Para santriin santriat sadayana urang ngadoa heula nya mudah-mudahan ya santriin santriat ku Allah Subhanahu wa taala dijadikeun ulamaul amilin, imama mutakin, sholihin. Amin ya Allah ya Rabbah. Amin ya Allah ya Rabbah. Amin ya Allah ya Rabbah. Alamin. Ieu teh da ari ngaos mah santri mah tukangna. Sanajan teu apal-apal nepikeun ka ayeuna. Jadi naon atunya? Urang ngadongeng satuju. Kira-kira ngadongeng naon ye? Cicing tak balik. Timbangan keberguna kiloan multi. Hah? Kiloan multi guna. Aduh. Sama santri engang. Aya nu nyarios kiloan multi guna. Jadi eta mah kudu 2,5 juta nya. Aya pali ditu cak-cak tibalik. Eta mah kedah ngahajang ulam secara resmi. Terengit. Jadi bak kakak jeung bak kekokna perlu disiapkeun. Para santriin santriat rahimakumullah zaman baheula. Zaman iraha. Oh gitu. Jadi baheula nanti baheula pisan jadi zaman aya raja. Jadi eta raja teh namina Raja Harun Ar-Rasyid. Tapi sanes Harun ieu dari Harun ieu mah Harun Golernya. Sanes nu ieu. Sareng teu kawajahan raja di ieu mah. Ieu mah aya raja namina teh Raja Harun Ar-Rasyid. Di mana eta teh? Di ditu jauh di Baghdad. Di mana ari Baghdad teh ubang kapalih kaler. Eta Raja Harun Ar-Rasyid teh gaduh murang kalih. Teu disebatkeun namina, teu disebatkeun. Gaduh murang kalih pameget kaset model nu balik. Ngan hanya ka ieu murang kalihna teh teu damang. Ari teu damang teh nyata eta Teu cager. teu damang. Dugikeun ka raja teh manggil. Raja naon teh? Harun. Oh. Raja Namrud mah keponakan maneh. Margi wajahna satipe gitu maksudnya. Ya. Murang kalihna teh teu damang.
tu damang nate walas ari walas teh parah tu damang parah kan gitu oh hari karek apa mah oh gitunya nah benar Benar. tu damang walas parah dipanggil dokter gogoan Rupa-rupa. eta dokter gogoan kan ternyata ahli bedah ngan hanya kaya murang kali lajat itu sehat anger ku dokter gogoan mah margi dokter gogoan mah ahli bedahna lain ahli bedah peranting operasi dan ahli bedahna ahli ngabedahkeun ulah mah jadi pantes teu cager oge nya pantes mah cager oge da ahli ngabedahkeun ulah kita ngabedahkeun panyakit nu aya di murang kali aja atuh mah cager kawan datang deui ieu mah dokter nate dokter Parwan eta mah nyana tabung gas naon nu paran dia teh oh tahu oksigen jadi lain LPG ngarenya nyana peralatan bisi sesak napas iya dokter Parwan teh ahli operasi diubaran ke dokter Parwan ternyata budak raja teh anger teu cager da ieu mah ahli operasi naik kalpo paling itu tah mah jadi pantas teu cager oge wah diubaran ku berbagai dokter kabeh teu cager-cager dugikeun ka eta Raja Harun Ar-Rasyid teh ngayakeun sayembara ya kenaon nih sayembara hari sayembara teh sayembara dionang kabeh dokter spesialis nu aya di seluruh pelosok dunia supaya bisa nyagerkeun budakna wah hari geus dionang gil dokter Bima datang dokter Yusuf datang dokter Mitah datang pokoknya puskesmas Cileber ngabring sadaya jadi rek nyagerkeun murang kali raja ternyata anger ditangani ku dokter Mitah teu neurak ditangani ku dokter Yusuf teu neurak puskesmas Cileber anger teu akhirna aya hiji jalma lain dokter ieu mah jenengan teh Abu Nawas sajenengan teh Abu Nawas eta Abu Nawas teu mawa peralatan teu mawa paranti headset henteu naon paranti dokter teh naon headset din teu mawa nu kitu teu mawa tabung gas LPG cara dokter Parwan teh eta mangali gincing dugikeun ka sakabeh dokter nu aya di Bagdad harita ngarasa heran ari eta Abu Nawas dokter spesialis di seluruh pelosok dunia ge teu bisa nyagerkeun murang kalih raja ari Abu Nawas erek jajagoanan teu mawa sagala alat teu dibawa erek cager atau moal penasaran Abu Nawas dipersilahkan asup ke kamar pangeran. Jadi hari muda keraja mah pangeran ngaranna nya. Pangeran. Asup ke kamar raja. Ditingali we hungkul. Ku Abu Nawas. Jadi patetep-tetep. Geus. Cek Abu Nawas teh. Kaula bisa nyagerkeun ieu budak raja dengan syarat kaula utuh hiji aki-aki. Nu eta aki-aki teh keur ngorakna tukang ngajalajah ka setiap pelosok dunia. Akhirna ta bengkong lah misalnya. Ingatan hari ka aki namanya. Dipanggil lah bengkong misalnya. Aku macet NTW ya manya. Dipanggil lah. Ari pas pe isukana sok ki sebutkeun daerah belah kaler
sebutkeun kaler Sinang Sari nya. Kaler lain kulon. Jangan nama itu kulon. Cilenyang, Cilenyang. Cilenyang. Muni hayang kasebut ceuy. Cilenyang. Wah, disebutan kabe daerah kakaler disebutan ku eta aki-aki bari eta Abu Nawas kieu kana dada eta budak raja. Hadena lalakinya. Lamun awewe mah bener rada empuk bangun ada. Kieu. Nges. Coba aya nama sebutan daerah belah kulon. Disebutan kabeh ta belah kulon. Disebutan daerah belah kulon ieu mah lain Cipayung. Belah kulon. Disebutan kabeh bari didedengekeun ku Abu Nawas. Nges. Sebutkeun ayeuna belah wetan. Oh lain Pasir Layung mah kampung pang indahna saatata Surya. Kadua Cikasur kadua. Cilenyang mah eta mah nomor sabaraha ribu tah. Didedengekeun ta ku Abu Nawas. Terus ayeuna sebutkeun daerah belah kidul. Ayo. Cempaka. Meni kompak di situ. Sebutan daerah belah kidul. Di situ. Dimimitihan kebun pala Pasir Muning Campaka Cipateungteung segala kali itu sebutan kabeh. Nges cek Abu Nawas nges. Cek Abu Nawas kaula rek Ceritana naon ieu berapa? tamasya heula. Rek ulin lah ka daerah belah kidul. Ari cek raja Abu Nawas kaula nitah ka anjeun teh nyagerkeun budak kaula lain nitah ulin. Ari cek Abu Nawas teh heula pokona mah lamun dicaritakeun ayeuna ku kaula moal rame jeung kurang bijaksana kalau seandainya saya ceritakan sekarang. Engke we caritana panuri lah pokona kuring rek ka kidul heula pokona Abu Nawas kaki dulu 2 poe kali lana ulin kagak panjauh jalan kaki dulu mah tuh pantes 2 poe gitu mulang ti ditu ditinggali budak raja tuluy usulan ka raja ieu budak anjeun teh ku dokter mana wae moal cager ku dokter nu mana wae panyakitna moal bisa kalacak sana jangan diasupkeun kana komputer dah hese urangnya moal cager ieu naon sabab ceuk Abu Nawas ieu budak raja teh tergila-gila ka hiji awewe nu urang kidul Cipateungteung. Naon sababna sabab palebah ku kaula didenge-dengekeun dadana palebah ka kaler jempling wae kawetan jempling wae ka kulon jempling wae tapi palebah Cipateungteung jadi deg-deganana beda ya ceuk Abu Nawas ieu urang kalih anjeun teh putra mahkota kakunaan ku panyakit cinta ieu mah. Oh, Mang Sesep. Terus kumaha tumeureunnan ieu supaya bisa cagerna ieu putra mahkota nu jenengan Sesep teh. Maka ceuk Abu Nawas eueuh deui Iwati kudu dikawinkeun jeung urang Cipateungteung. Cek Abu Nawas. Ceuk raja kira-kira lamun teu disatujuan ku kaula kumaha? Maka dengan terpaksa cek Abu Nawas Baginda Raja ari cinta teh buta. Lamun teu diobatan kebutaannya maka resikonya adalah kematian. Waduh. Man guru urang nih nangka pungkur nyarios pangeresapkeun Bapak almarhum. Allahumma gfirlahu warhamhu wa afi wa anhu amin. Amin. Hubuka sayyumi wa yusi. Jadi cinta urang ka hiji perkara. Rasanya urang ka hiji perkara, rasa dedeh urang ka hiji perkara teh matak nyieun bonge kitu nya. Ari bonge teh naon atuh? Torek ka apalan torek mah nya.
Jadi orang nikah dede kahiji perkara teh matak ngalolongkeun jeung matak noreke. Lamun teu diubaran bisa norekeunana, teu diubaran bisa ngalolongkeunana, resikona kamatian cek abuna. Maka cek baginda raja ari kitu mah atuh sok we kawinkeun tah putra mahkota nu jenengan sesep teh jeung putri desa Cipateung nu namina Santi teh. Ternyata ece amang ye nu ngaranna geus cinta mah sagala rupa bisa dikorbankeun. Tadi ge saur mau balik nu kahiji geuningannya meskipun gunung tinggi kandika daki meskipun lautan luas urenya lautan luas kan diseberangi nanti teu meureun nu balik deui. Nya wadaya simkuring pan gaduh bojo urang gunung. Wah kan satacan simkuring ka ditu mah eta teu kasawang ku manusia eta. Tapi ka ditu we gedrag-gedrugna teh justru jadi kapedoan eta. Pan pedona teh ku ngagedrugna eta teh. Ngagedrug mah da mangeuna. Ieu nah mah kudu nanya. Hapunten ceui sih. Ya teraskeun. Tah termasuk dulur wengi ayeuna ya. Sandrien sandria teh dulu nu korban ku hartana sabaraha udunanana ieu teh? 10 juta. 10.000 meureun nasib teh. 10.000. Aya ya 200 urang. Pokoknya sampai 1 juta mah jeung urangnya. Jangan memperlihatkan kebahagiaan. Untuk memperlihatkan rasa senang urang sabab tos dilahirkeun junjungan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu panggung kamatian jadi disangka balik teh mati meureun cenah. Nya ieu pan panggung kamatian ya. Mau balik penting ayeuna teh dianggap mayit saudara mah. Tapi dari mau balik ka 3 mah henteu mau balik ka 2 jeung nu kahiji teh mayitna nya. Nah, ya dikorbankeun nu padahal eta 10.000 teh tadina teh jang meuli silver queen eta. Rek didikeun ka kebo tapi demi cinta urang ka Kangjeng Nabi pacar mangke heula lah. Kabogoh mangke heula tah sedekah jang muludan rek maulid Nabi. Benar tak? Benar tak? Tur lamun dipikir-pikir eta duit tuh 10.000 coba lamun dibelikeun kana udun jarum coklat. Ditambah ku kopi gujai mantap. Allah ya Rabbana ya Karim ya Rabbana ya Rahim. Bari samemehna dahar dina misting teh jeung sepi coba sok. Seuneu jarum coklat ditambah ku gudai mantap. Eta teh. Nya, ngerti? Kopi, rokok, dan senyumanmu tidak membuat kenyang tapi membuat ketagihan. Asal narek dibelikeun kana rokok teu jadi. Aing kajeun teu ngarokok. Kajeun teu ngopi sapoe ayeuna mah. Kajeun teu tapi rek sedekah tah jang maulid Nabi Kang Harun tah kudunan kuring. Anu ayahna besek opatnya. Nah. Domnya tah mah. Ngan aya nu teu udunan deui teh. Aya. Nya aya. Babela kopiahna ge dengdek tuh. Ala diomekeun deui eta. Kanyaho. Insyaallah di ece-ece mah nya sadayana arudunan ieu teh. Udunan. Babeda rin teu udunan mah diukna ge ditukang. Tingalikeun. Ulah nuduh ka batur maneh heuceuk. Demi terlaksana Maulid Nabi pada malam hari ini. Demi terlaksana acara penting ayeuna saking hayang panggih jeung Ustaz Cengek teu jadi tah jang meuli sebelah ge beulikeun tah jang muludan. Bener teh? Rasa. Kira-kira ku Gusti Allah diantep atau moal? Kira-kira ku Gusti Allah diantep moal? Maaf saudara. Jangankan santrin santriat Miftaul Hidayah. Jangankan orang mukmin, jangankan orang muslim, kafir merasa senang dengan kelahiran Nabi Muhammad, siksana dientengkeun dulur. Kuninga Abu Lahab. Abu Lahab kuninga. Pasti ari ka dulur mah apa wae ruun.
Uninga maaf dah. Abu Lahab jenengan aslina saha? Ongkoh uninga, tapi teu jawab ieu mah. Panjang eta tiluan harita teh nih. Waktunan main kaleci pucang eta tiluan. Seorang Abu Lahab kafir bolokotan. Seorang Abu Lahab seseorang yang sangat memusuhi Islam. Seorang Abu Lahab adalah orang pertama yang memusuhi Nabi. Abu Lahab adalah kafir yang paling depan memusuhi Nabi dulur. Tapi dina waktu Kangjeng Nabi dilahirkan, Abu Lahab pernah merasa bahagia hatinya. Naon tah Abu Lahab yo nya. Nama ke seri aja pokok kan bisa nes. Bias da kenging aya jatah 3 deui bade mah. Ngan anu dipayu punten urang cenah bari telaku we. Abu Lahab teh ya. Dina waktu Kangjeng Rasul dilahirkan pernah merasa bahagia dan senang hatinya. Sehingga Abu Lahab dina waktu Kangjeng Rasul lahir ngamerdekakeun amatna nu jenengan Suwaibah. Aya nu jenengan amat? Paling mana carita? Oh eta amat, tapi ieu mah amatna teu amit-amit teh nya. Ieu mah amat nu imut-imut tapi teu amit-amit. Nya, terang. Oh, bener tiga urang, bener. Raskeun. Abu Lahab ngamerdekakeun amatna dina waktu Kangjeng Rasul dilahirkeun, maka Abu Lahab tiap poe Senin dientengkeun siksana deh. Asal nama keentengan ku alam kubur digencet. Gencet. Ya teh can eueut susu ieu teh. Jadi upami di nu sanesna ieu teh kirang sopan. Ya teh susu nenen. Satu kali seorang ibu menetai anaknya. Lain menetai atau naonnya eta bahasana teh. Nyusui. Nah, benar nyusui. Kuring berapa mah tadi teu terang. Satu kali satu kenyotan. Satu kenyotan seorang ibu menyusui anaknya, maka balasan dari Allah dihampura 10 dosa dulu. Jadi nyot 10 dosa dah. Lamun 2 kali nyot sabaraha dosa? 30. Tilu ka nyot sabaraha tah? 30. Kumaha lamun loba kenyotan nyot. Oke jadi katanya Apal. Susu eta. Nah, nu matak darajat ece-ece mah 3 tingkat di atas aman-aman. Sabab ece-ece mah ngalaman 3 rupa. Hiji nyusuan, pan pamagat antara nyusuannya. Osok ke nyusu balik. Ya. Nu matak punten ya pamagat kerletik ulah dipesat nyusu mah. Naon sabab engke geus gede kapangi deui teh. Ulah lamun ece-ece mah wayahna we kudu dipesat. Hiji tah ece-ece mah ngalaman nyusuan, pamagetna nu kadua ece-ece mah ngalaman hamil nya. Beres. Pamagetna taranya. Tara pamaget. Kecuali anu rada itu orang eta mah hamil sakapeung gitu. Nah biasa dicari kaki aja. Nah tetap kasetnya. Nu katilu ngalaman ngajuru istri imahnya. Ngalaman ngajuru. Mau matak ya, dengekeun. Jangan pernah kau sakiti hati perempuan. Naon
datangna ya awewe ku Allah teu diciptakeun tina tulang leungeun. Sabab wanita bukan untuk ditampar dan disakiti. Kunaon Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun awewe lain tina tulang suku. Sabab awewe lain yang diinjak dihina. Namun sababna awewe ku Allah teu diciptakeun tina tulang sirah, sabab awewe tugasna lain yang jadi kepala rumah tangga. Kunaon awewe ku Allah Subhanahu wa taala teu diciptakeun tina tulang punuk, sabab awewe tugasna lain jadi pundak rumah tangga lain. Tapi awewe ku Allah diciptakeun tina tulung rusuk tulung. Enggak. Jadi ari amplop leutik we ngadege. Jadi ngarenyetna beda gitu. Grogi eta teh. Tapi awewe teh ku Allah diciptakeun tina tulang rusuk. Tulang rusuk deket kana hate eta teh isyarat awewe mah kudu dipeluk, dibelai dan dimanja dulur. Mana yang dimanja dibelai hungku ari ka salaki ngalawan dadah sih. Helo kalaki. Nah, aras teh. Mengatakne jaga kehormatannya. Kade ulah dugikeun katos masantren deh urang leupas cinu ulah. Teu meunang. Ngomong bari diuploadkeun dina Facebook bari ya. Menang. Wah, menang. Teu meunangnya, ngarda. Tuh kenging. Punten ya. Bener lah maulid Nabi mata tadi kita harus dibahasnya. Iya mah ngahibur ece-ece pamaget mah aing teh ngahibur. Nah ya. Cocok pisan. Punten. Sulasi mujarod teh nasoro doroba pataha alima leres. Kahiji sulasi mujarod teh nasoro urang teh meunang taufik jeung hidayah pitulung ti Gusti Allah. Di tengah-tengah masyarakat, di tengah-tengah para pemuda dan pemudi ayeuna teh resep ulin-ulin dina media sosial. Wayahna jadi santri pudunan mah HP teu neuneun heula. Ngarti? Menang taufik jeung hidayah. Dina waktu ayeuna teh pemuda jeung pemudi teh jalan-jalan ka mana jeung ka mani tapi wayahna urang mah cicing di pasantren unggal poe ngaji. Menang taufik jeung hidayah nasoro da sakampung teh bateuing aya nu 2 aya nu 3 ieu teh nya. Kadang sakampung teh saurang urang unggul. Asa sedih urang teh batur masyarakat laning bajuna teh garayanya. Make di dieu teh sosis. Nya punten we atuh re salah seuting mah wios sosisnya. Sosis gaya ning batur nya. Ai urang wayahna kudu masantren ka dieu tuh. Taufik jeung hidayah hakikatna urang teh dipilih ku Gusti Allah. Batur mah rek di kana nerakakeun urang rek di kana surgakeun. Amin atuh nya. Ke amin angke panuri. Menang taufik jeung hidayah ngan ya. Geus di pasantren bakal datang nu kadua doroba. Ai doroba teh paneun hartosna teh nya. Bakal ditengelan di pasantren teh. Kunaon di teungeuna mimiti santri anyar mah di teungeu kurasa teu betah. Santri engal tos baretah tah can? Di teungeu tah. Kuat atawa moal cicing di pasantren itu hidayah di teungeu anda wayah teu betah. Ceripan urang teh geningnya. Ingat ka bumi 3 tingkat. Hiji kanang hayang, 2 kanang urang, nu katilu kanang beuri. Padahal lamun dibandingkeun imah urang jeung pasantren jauh megahan pasantren lur. Ngerasa? Nya ngeras. Pasantren beton. Nya ngerti? Pan ieu mah pasantren jiga istana dulur. Ari tumi urang pan jiga astana.
Yo mana pun tanggal awi tapi ngaranna ge tempat kalahiran kita tebetah di tengah tangges cicing di pasantren. Saya teman tega taklif lah. Kunaon di tengah dulu lah dia betah alhamdulillah di pasantren. Seueur rencangan betah di tengah di tah rasakeun ateu ku sia. Gara buduk betah mah cicing di pasantren lamun kayaan buduk. Di tengah deui boga masalah jeung babaturan parebut ka buku. Pangeungeun eta teh doroba cicing di pasantren. Ditambah deui batur mah geus update status tunangan. Dijadikan status. Waduh. Undangan lagi, kapan buat undangan? Ya uploadkan kantor hareueun cenah. Lamun teu kuat, lamun teu emut kana cita-cita, lamun teu emut kana istiqomahan cacing di pasantren, geus eureun ceuis si babaheula dulur. Leuheung si leuheung lamun kapiheulana teh ku sasama ku sakelas dulur. Ieu mah kapiheulana teh kudu apa olehona nih. Sakitnya itu di sini. Paneungeut ti Gusti Allah. Oh si lalu. Ningali babaturan mah geus garawe. Bisa meuli HP sorangan ari urang anger cinit-nit dia pulsaan. Rajeun Facebookan eta ge meunang. Bener manehna. Tukang hotspot apalah? Tukang hotspot di batur. Hayang ta urang asa hayang cara batur nyeuy ameng kanu caang. Sugan atuh ari geus ameng mah meunang duit seueur kapeser HP nu rada bagus saeutik. Jadi banget urang joretek ku HP alus mah sok rada alus geuninnya banget teh nya. Beda jeung HP jore anger pan geulis oge jore angernya. Komo bangsa kieu mah anger ku HP jore atuh beuki jore nya ngerti. Tuh eta teh lamun teu kuat mah hayang urang nurutan. Paneungeut ti Gusti Allah. Ningali batur mah Gusti motorna gitu toh. Asa hayang kurang teh nurutannya ari urang asa eueuh kamajuan hantem we cicing di kobong. Raja nongeng lain dina motor urang mah keur ngalogat hungkul nongeng deui. Bener hate teh kadang eta teh kagoda jeung goyah paneungeut ti Gusti Allah. Balik ka imah Gusti ningali babaturan teh geus ngarais kabeh. Pan urang teh asa hayang gitunya boga buah hatinya teh. Tapi lamun teu kuat aduh turun eta masantren. Abdi ka pasantren kudunan lebar tahun 2006. Waduh. Amang heula ka Palehwetan ka dieu nikah 2020. Nuka hiji katanya. Jadi sekitar 14 tahun sanes teu kenging godaan jeung cobaan. Ditinggalkeun kawin aya murun 17 kali mah. Eta teh bahkan yang paling menyakitkan ya bagi saya. Saya sudah mau niat serius gitu. Ya. Oh iya. Datang ka imah awewe. Oh nya. Ditanya ku inung jeung bapana, tos damel naon jang? Tos boga naon rek nikah ka urang kali abdi. Apa yang dibawa hayang mileuleung menjadi urang kali? Ceuk abdi ngawaler. Abdi teu nyanatna naon. Abdi ala kadar santri Miftahul Hidayah. Tak punya harta. Apalagi motor nongeng enggak punya. Tapi kalau bapak menilai calon mantu bapak dengan materi, saya bukan orangnya. Tapi suatu saat bapak dan mama nu terjadi kapan terjadinya akan menyesal melihat kesuksesan saya. Ayeuna mah hanya kaleun dulur.
salakina yo gaul di foto gaji nate 3,5 juta sabulan urang yo konangan sajam 1 juta di luar mah sajam dulur dibandingkan sabulan kalikan sabaraha nya nu matak jadi santri hei jangan berkecil hati sekarang kau dihina sekarang kau diinjak sekarang kau dikucilkan tapi suatu saat manusia akan mencari kalian lagi hutang sia teh benar bakal diteangan urang teh jelema naon sabab nu sakola maloba anjir ngalemur ayeuna teh sakola kabeh ge neangan S1 nu padahal di pasantren S12 dulur S12 atuh pasantren nu sakola paling tujuanna teh hiji we tapi pasantren 12 pan dia aja di pasantren jadi bakal jadi barang langka ya teh nu langka mah sok kumaha dulur nya nu matak kanu arengal lah nu harebeul mah da hoream ningana ieu teh nu arengal ayeuna asa dipicen ku kolot nya jadi tuh rumah karena mobil rame nih jika rombongan pengantin nah ari geus nepi di pasantren diserah terima jeung guru inung jeung bapak urang balik ari urang culak cileuk gini kucap icep ningali jelema araraneh hungkul asa dipiceun tapi suatu saat kau akan menjadi orang yang paling berguna di antara dulur-dulur urang nu teu masantren cara urang dulur teu kudu takdir lah dulur sok coba nutas raya alami masantren 5 tahunan pan kabumi teh ustad tidak isin surat ustad isin wes di ustad kan dulur sedangkan ari ustad mah dina hadiah ompreng ge panglobana teh masyarakat biasa mah nu sakola teh S1 nih dibagina teh sarua jeung masyarakat nu sejen sugan ditanya mana cenah ieu teh nu SPDI na tapi ditanya mana nu mimpin tahlilna oh Ustad Usup ya sor rada loba umrengna teh bari ieu cenah hatur lumajeng di amplokan pas dibuka kosong boleh amplokan dulu saat cenah ieu nu ijabna oh Ustad Sesep beda diberena dulur kaluaran mana kaluaran pasantren mata pengleutik hate ngan sing kuat pelebah paseur doroba da abdi yakin ieu nu kalolot sanes teu laku dulur loba nu hayangeun nu rek ngahifah lah udah 18 nya ngan nepi ka imahna henteu ngahifah mah loba nu hayangeun loba nu hayang mileuleung jadi minantu loba tapi demi restu orang tua demi restu guru-guru nu aya di dieu engke we lah ngantosan jodoh nu datang nya karena alasan teu laku teh hartosna ieu dina paseur doroba singkiat nya kantenan nu ararenga wajahna teh arimut-imut keneh an ieu mah samit-amit arimutnya tong asa dipiceun ku kolot guru urang sering nyarioskeun ieu sapir tajid iwadon ammatu pariku berangkatlah kau mencari ilmu sok ini di bumi masing-masing di pasantren tajid iwadon ammatu pariku maka bakal mangihan naon rupa-rupa perkara ditinggalkeun urang di bumi teh ninggalkeun ibu jeung rama di dieu urang gaduh ibu jeung rama saha guru urang atuh minimal ibu RC jeung bapak RC bapak urang teh sok pentahan duit tuluy itu ya bapak urang kan pegang ketua RC dah nah bapak urang di bumi teh ngantunkeun rai jeung raka di dieu ge urang gaduh rai jeung raka mun di bumi urang ya ninggalkeun bebeb nu aku nu teu mah ngare teh ninggalkeun nu aku mah ninggalkeun di bumi masing-masingnya
bahkan memeh ini depan cetan heula punten dan ada ayeuna pada masantren pilih nyepeng HP cenah dulu nyepeng HP cenah itu mah da saurna teh biasa nyepeng HP di pudunan mah jadi wayahna we nya setik-setik padahal perasaan teh tah mangi we di nu karasep ngarang ngopeci nya kasep asa pantes keneh ieu ya asa pantes keneh ieu asa kasep keneh nu ieu kalakuan anak sabager nu ieu cocok yang calon imam ieu teh wangi gagantina dulurnya rasa kabogoh urang nu di ditu mah tara make kopiah acan buk make beureum dikonengan diwajaan koneng ini dia mah tinggal di hararideung kabeh jeung beungeut-beungeut masuk ieu mah balik ya nah ieu mah meureun hari itu mah hideungna hideung hantem ieu mah hideungna manis gitu pemberian ku batur atuh kuring teh dihina we atuh ku sorangan mah angkatkeun nya teraskeun ieu teh teraskeun sabaraha deui ieu teh subuh baik tuh Rasulullah cenah rois teh kitu gantian ku ente di urang dinya naon dinya ini ya ripuh dulur bari leutik diipis kelewengan gitu kan eta para sandrian ingat lamun geus kuat tina pasedoroba maka datang bab mungkin katilu patahanya oh gitu ada bah hutang mah rois teh gini lah bah hutang rois teh nya bakal datang fase patahan terbuka dulur lamun geus kuat menghadapi doroba maka bakal datang patah dibukakeun ari geus dibuka mah pon oh kieu jerona teh nah ari teh dibuka mah moal apal banyak ari geus oh kieu bau geus dibuka bakal datang kaopat alima urang teh bakal apal dibukakan ku Gusti Allah jalur ilmu maka bakal jadi jelema nu berilmu urang geus jadi jelema nu berilmu datang nu kalimat bakal hasuna sagala alus sagala rupa teh kahirupan ke urang teh pan urang teh bakal dewasanya geus pada dewasa mah mata nepi moal bade kieu wae eta mah pan diapotkeun yang barudak leutik geuning asa sapantaran jauh sapantaran kumaha jauh apa wae ring balik nya tukang update asa sapantaran cenah jauh jauh atuh nah nami teu geus bakal hasuna sagala alus sim kuring ya tah harus minimal ya nya dibunuh para usaha kontak terapit katingali wajahan kantos uli macul henteu daun ngulikeun ke da teu bisa mah ieu mah bisa macul atuh sugan aya nama tuh kuling ngebon mah cenah kuling ngebon kuling ngoyos heula aya teh tapi kitu mah oyong pang nampikeun cenah kuling ngoyos diisuk nepikeun ka pedug 50.000 bari luput leket kesang kitu ge lamun teu ditajong mah eta teh riweuh tapi nampi sajam ge henteu 10 menit dibuka teh 300.000 cenah leuwihan keneh nampi bane tamat hari mau balik mah di dia 200.000 gitu dapat yakin cuy kamu tadi bere jeung madu deh kak datang ke imah aja tuh dan mau dibuka kunci
kudu nanti bakal sadiakeun video teh panu teh abi nyana pake kap yo mati bumi teh mun disayogikeun pake kop ari eueuh bakakak mau disadiakeun teh pake kop mah teh eueuh mentak alhamdulillah datang bulan mulut mah pun bojo ge montok di bumi tuh udah tuh ngalungi hayo wae berkat teh hayo teh tidak aya mah layar mah eta mah calon ente mah Habis tuh apa ya satu? matakan tong leutik hate lah nya santri ya tong leutik hate ayeuna urang lah diremehkeun dikucilkeun dianggap enteng dihandai batur mah anu segaraweun sakola tuh STM mah kabonzer ayeuna mah ka ditu tuh ka naon teh stek mal ayeuna mah ka ditu ka ditu tuh sakola gawe mah sakola cenah mah santri Ayo, sekolah ayo. Ayo, itu hotel. nah eta cenah sok kabita ari ningali batur sakola teh emang batur sakolana ka SMP terbuka cenah batur kabita urang hayang miluan Bangkong. Ada bangkong. hayang miluan ngan sok ketingali lah ece wih di pasantren ka bumi babaturan ece ta nu sakola kana ji teh anjing pan geus beda teh dangdanana ge santri mah make cinung rapi pantes atuh minimal teu geulis banget geulis tiung gitu minimal ari batur mah nu sakola tiung pan teu dipake buuk oh itu ka dieu teu pararuguk sebulan kemudian kan kereuneuh teh batur tapi insya Allah santri ngomongnya teu kacaritakeun di pasantren anu kereuneuh henteu nya leres kewe kereuneuh mah balik di pasantren sugan sakali opat di pasantren mah teu aya nu kitu tapi sakola coba sok nu matak sakali deui lah nya abdi teu hanya ka masantren teu hanya ka masantren di Pudunan di Manon Jaya kantanan di dieu sing kuring lami di dieu teu hanya ka saeutik-eutik acan naon sabab ladang masantren ari salat wae mah bisa lah jang sorangan hukum-hukum agama jang soranganeun mah bisa kainung jeung bapa bahasa teu cara batur nu teu kungsi masantren jeung masyarakat bisa lah someah saeutik-eutikeun nu matak abdi mah teu hanya ka batur mah baturnya batur ieu mah teu paket-paketannya masantren di Pudunan kajeun teu boga nanaon nu penting abdi masantren cicing di Pudunan can diusir mah teu balik urang di pasantren dieu baheula nepikeun ka guru teu betaheun ningali beungeut urang takarata balik dicarekan ku guru teu punung teu kieu mah bunga dicarekan ku guru teh ciri men ilmu teh santri ayeuna mah dicarekan saeutik punung balik bebeja ka inung jeung bapana neong ka dieu epes meer dulur nya diwangkongan ku guru ulin wae sia ka mana wae maneh cicing di kobong ngaji sing bener ngapalkeun mutolaah mudakarah adinya dahar di kobong masing sebeuh nah sangisting wayahna kudu sebeuh cicing di pasantren dicarekan kumaha oge ku guru ulah amek komo nepikeun ka punung ulah gara-gara urusan putus jeung kabogoh wawik eureun masantren tret diputuskeun ku awewe eureun masantren deh ya uringnya oh bener nya gerak ka kobong cek uring disikat tinggalin ngamos nya cenah bade iraha poe minggu sehore nyan bener ka kobong tah lain di dieu mah di ditu harita nyan ka kobong poe minggu ngan hanya kal jeung inung bapakna
bari mawa konangan si horeng rek kawin teureun mah santren cicing di pasantren di dia. Awen model kitu mah teu cocok eta teh jang urang. Lain jodoh nu maslahat, lain jodoh nu bakal mawa pi akhirateun, lain jodoh nu bakal bisa mawa ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Matak diputuskeun teh jeung urang ku Gusti Allah. Yang mau diputuskeun ku awewe bangsa kitu ge goreng patut teh awena teh. Eureun mah santren gunung. Kalaki naon model kitu. Tong eureun satu wanita memutuskan saya, maka santri Mitul Hidayah kabeh kabatur. Nah gitu dulur. Jadi santri mah ieu mah diputuskeun jeung kabogoh masalah jeung babaturan ge hayang eureun teh. Mane sing kuat cicing di pasantren siap? Siap teh? Ulah siap-siap isukan mantau ieu. Siap isukan balik. Putuskeun ku lalaki eureun bebeja ka mama. Murang kali bungsu mah tadi putuskan. Jadi. Mama gara-gara diputuskan. Wah, keun eta lalaki nu putus jeung urang teh teu cocok jeung urang. Lain lalaki nu bakal bisa mawa kana pimaslahateun dunia jeung akhirat. Mama leuy. Nya kuduna kitu larasa. Larasa. Kita meren lewat chat. Nya. Aya nu yang bangsa kana ieu tah. Oh, itu mana? Sabaraha kali teu jadi ieu teh. Tong diceritakeun lagi. Tapi kuat mentalna kudu diturutan tah kumarenga. Kudu ngaca teh ka ceueus tah. Ya Allah nya. Ya Gusti di kudunana teh dugikeun ka 25 tahun. Tapi hoyong nurutan cara ceueus kiat di pasantren teh gitu. Tah kudu kitu. Ieu mah nurutan kan eureun. Atuh balik eureun meureunna. Jeung dieu ece-ece ya kada nitipnya. Ayeuna di Kobong ngarang Cinung sapertos kieu ulah eureun di pasantren Mitul Hidayah tiung dilaan. Mimitina eta teh teu dilaan tiungna teh ngan teu make cantel hungkul. Pas minan. Kitu we hungkul tadi kitu. Mimitina mah asa genah urang bari kikituan na TikTok. Dilaan cenah teh jadi kitu tah. Asa genaheun meureun dikitukeun tah. Asa genaheun meureun dikitukeun tah. Nuluy teh teh dulur ka dieu tah. Nuluy. Aradang teman. Tenang, dulur. Jaga kehormatanmu. Jaga kehormatan urang. Jangan kau berikan kepada lelaki hidung belang. Kabeh dikeun ke kacar ke urang. Nya, bener tah? Dikeun ka aduh. Ieu mah dibikeun ka pemirsa TikTok ieu mah. Letah urang haram ditinggalikeun ka lalaki nu lain mahram. Dengekeun sia. Mau TikTok santri Mitul Hidayah. Leuheung letah nanti alus. Ieu mah karadak barusuh nih. Ya Allah, ya Rabbana ya Karim. Setengin nya cenah. Jaga kehormatan. Emang ke kacaroge urang nih. Ganteng gagah luar biasa. Kabeh dikeun eta mah. Tawarkeun. Jadi ganjaran badat. Pengaa. Cek cara teh alim ti payun hoyong ti pengkerbikeun. Alah jadi ganjaran. Tapi lah dina TikTok mah haram teman. Rasta. Kau walel dengan siap? Siap. Mau ngupload siap? Ini beres tak? Siap ngajaga kehormatan urang. Ya, ulah dugikeun ka jadi singa mah nu parawan kudu eling. Ieu zaman geus tiguling. Loba pisan anu maling, maling-maling selah pimping.
khususna ka kaum istri hirup teh sing hati-hati sabab di zaman kiwari loba maling liang. Nah, terus pokoknya kieu lah intina mudah-mudahan ku peringatan Maulid Nabi ieu sadayana para santriin-santriat ditami-tami ka istiqomahan dina milari ilmu nanya. Ditambih-tambih betah di pasantreuna. Khusus-khusus anu araranya mudah-mudahan ku Allah dibetahkeun. Keun lah ari nangis mah sajam 2 jam sehari 2 hari enggak apa-apa. Mang Andri sakieu seremna ieu. Kawit mah santren kami Miftahul Hidayah saminggu ceuri. Nah anehnya bener tak? Oh kira aku bangsa serem gitu curi kan gitu. Saminggu laras saminggu. Atuh teh ceri kumaha dulur emut ka kampung Nupang Indah. Masa tata sulian masuk. Nangis saya bari nu padahal mah tinggal naik ka urang pas layung mah katingali atuh. Da aya kubah emas pan di ditu katingali. Katingal hayang uih tetep tapi ditahan rek maksakeun cicing di pudunan. Tapi ternyata dulur tos lami mah di pudunan tos lami dititah eureun ge emu. Mun bisa mah salamina hayang dicicing di kobong di dieu. Sok mangharuna balik ka eureun mas santren teh. Da moal daekeun. Naon sabab da hatena geus tertanam di Miftahul Hidayah. Sanajan awak keluar ka mana-mana hate mah anger dibawa teh. Nah, ini bawa hati namanya. Ngantel ka Miftahul Hidayah, tak itu nu bener mah. Pangawang goyo. Oh, ka mana-mana pan hati nama di Miftahul Hidayah. Wah, dilaan heula kitu pandanya. Jadi bawa ngantel ka Miftahul Hidayah. Tetep hayang cicing di Miftahul Hidayah. Salagi masih keneh guru ridho cicing di pudunan di dieu. Siap. Lamun kieu cek guru teh mana teh asa geus lila mas santren di pudunan teh can hayang kawin maneh. Oh yo nah atuh kawin eta mana ditu aya nu hoyongeun piraku ieu teh santrian sakitu loba nu hayangeun ka maneh nah eta cenah teu aya gampang lah ku akak ke dipameangankeun nu cocok jeung beungeut maneh nya matak milarian jodoh pan kudu ideologi termasuk banget ngan tidak kecuali ieu panggil mah jorenya pun bojo mah alhamdulillah rada bodas setik jadi supaya murang kali teh sae memperbaiki keturunan ya alhamdulillah ya hidup bojo bodas murang kali teh belang pan itu nah gitu kecuali sok atuh ayeuna mah maneh teh geus waktuna ngamalkeun ilmu maneh salila ngaji di kuduna salila masantren di Miftahul Hidayah teh sok amalkeun di imah yung bisi masyarakat nu perlu anu sok laksanakeun bisi masyarakat nu hayang dipapatahan sok kumaneh hurukan bisi masyarakat masrahkeun budakna sok kumaneh papatahan bisi masyarakat masrahkeun segala rupa ka maneh sok jumponan pangabutuh masyarakat lamun kitu sok balik geuat mumpung dititah bisi teu nitah deui ya mah ari kitu mah wayahna maneh can cocok ke kudu wisuda heula maksa ieu mah ayeuna pokona ayeuna mun teu ayeuna teh hayang ayeuna cenah aya moal manfaat jeung moal barokah leres teh tuh tinggal Mang Harun Mang Sesep eta pasedorobana nyaan eta gempurna ku godaan jeung cobaan eta kurang kumaha moal aya tama digodaan tapi alhamdulillah tinggali masih keneh kalian kuat istiqomah jadi ngabimbing ngasubuh ka urang nguruk sorogan teu aya guru urang siap ngabadalan urang aya kaperyogian siap nyumponan
kan ngaranna sebagai latihan ayeuna di pasantren samemeh urang mukim di bumi masing-masing. Sekali ini mudah-mudahan santrin-santriat khususna enga dipaparin kabetahan ku Allah. Amin. Atuh nu tos lami oge saminya mudah-mudahan dikiatkeun ku Allah dina nalika nandangan gempuran-gempuran ulemannya gitu. Nabi Gusti upami kirang kiat eta teh asa kumaha kitu nya. Mudah-mudahan dikiatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dina waktosna urang kedah kaluar ti pasantren teh jodoh nu maslahat nu tiasa nyanak urang sasarengan ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hapunten ieu nya da sim kuring mah ngaos teu tiasa da baheula ge kudunan pangbeletna ieu teh ngan getol gitu. Jadi alhamdulillah lah. Jadi mukim kaluar teh pasok aya we ari onangan-onangan wae mah. Ieu sombong na ieu nya da sombong ieu mah. Pantaslah sakitulahnya. Mudah-mudahan aya manfaatna hapunten tina sabudaya ning kalepatan. Mudah-mudahan sadayana kengeng ilmu anu manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.